Ngun. Tah, sok sanaos. Maribaya mah kota leres. Sok sanaos perantawisan lagu. Keun da ieu mah sakadar lagu. Nah, gitu mangga. Masih sasarengan sareng Mang Uyan channel di lokasi Walungan Bendungan Matras. Desa Putra Pinggan, Kecamatan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran. Ulah hilap. Kumaha? Anu teu acan subscribe, anu teu acan komen, Mohon. like, share sareng sajabina mangga. Dipang mencetkeun. Dipang mencetkeun ulah asa-asa. Nuhun. Hatur nuhun. Urang haturkeun Maribaya. Baya. Maribaya manehna fungsi nyarita ngaranna ka jeung dedeuna najan angin lirik leuir datang bade langgeng Kang Uyan manehna nunun cintana mangkalisana Kang Ade Aya na asih ningtrin diri nusanyana ubuh asih nyari pangi lana makalangan kuring lempang dina jero pangimpian aku Maribaya anjeun geus nganjang ka Bandang ai sugan teh nganjang ka panggih kaya daya Mang Dede aya katresna saliwatani kakurung aya nu boga tapi tetep asih mah anu anjeunna lain-lain daun awilan kaberem ditaweun aweran lain-lain ari baga diri baga deungeun ditaweun alas sebelah bikin ciran dina bale alah tatamalan ari daun seureuk eureuk sisiriran kurang saya dapugu sagala eueuh alah dapugu sagala eueuh duit eueuh pamajikan eueuh di Maribaya manehna fungsi nyarita cenah asih Kang Uyan jeung gegetna najan angin lirik leuir datangna bade langgeng manehna nundun cintana mangkalisana cenah asih tingtim diri
sanyana buku asih nyari panggil. Kieu gerakan teh. Alah pangga Lana makalangan kuring lempang dina jero pangimpian ala wajajang Kang Dede. mari baya Eureule kuring geus serah tetepan sororot daya upah tresna salingatan najan diri kakurung aya nu boga tapi tetep asih mah anu maneh eta gunung guntur galaruntur jalana karan cagalu Eureule amit mundur araraya amit mungkur seredet ada urang bakal pajauh alah jauh tanyakan kadano udana 2 hari hidup jauh komo mungkin sono deket ke batikatina batikatina kemana Mang Dede aya kemana jalan ke Jogja Eureule kaditu mah pali wetan Eureule lagina kamana kira ari kamana mah Bang Dede jalan ke surga simpang nuduhkeun jalanna ka mana kaditu mah Kang Dede kapangaosan janten urang intina mah kadinya Kang Dede gitu janten urang kamana ge jol jalema urang tujuan mah hoyong kadinya ka keneh surga kadinya keneh nya kitu Kang iwati Dede. kapangaosan Gitu